الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة على نية أن الله يقضي حاجاتنا ويقبل دعواتنا ويشرح صدورنا وييسر أمورنا في الدين والدنيا والآخرة ويجعلنا من عباده الصالحين ويدخلنا في عباده الشاكرين ويفتح علينا فتوح العارفين ويشفي مرضانا ومرضى المسلمين ويكفينا شر إبليس وجنوده من الجن والإنس وشر الظالمين ويغفر لنا ولوالدينا ويرحمهما كما ربيانا صغارا ويرزقنا بالرحمة في الحياة الدنيا وبعد الممات ويرزقنا زيارة الحرمين في كل سنة ورزقا حلالا طيبا كثيرا مباركا واسعا من غير تعب ولا مشقة ولا ضير وبالنية جلب كل خير ودفع كل محنة ومس وفتنة وضير من قوة الإيمان واليقين والرضا والتسليم وحفظ القرآن العظيم والعمل بما علمنا والإخلاص فيه وقبوله وحسن البركة والعافية الشاملة الكاملة ومحبة الصالحين والأيتام والفقراء والمساكين وبنية الرحات عند الموت والوفاة عند الحساب والوفاة على الحسن الخاتمة. الفاتحة على هذه النية وعلى كل نية صالحة وإلى حضرة النبي المصطفى رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وأزواجه وذريته وأهل بيته وأنصاره وأصحابه ثم إلى أرواح الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين والأئمة المجتهدين والعلماء العاملين خصوصا إلى سيدنا المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى وسيدنا الفقيه المقدم محمد بن علي وعلوي وثم إلى روح الشيخ الكبير الحبيب عبد الرحمن بن محمد السقاف وشيخ علي بن أبي بكر السقاف. Beliau betapa cinta dan betapa sayang kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita lihat bagaimana sejarah beliau dalam mengagungkan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Betapa luar biasanya mereka para imam-imam dan salaf-salaf kita. Mereka kadang-kadang meninggalkan tidur malam. Bahkan di antara mereka yang 40 tahun salat subuh dengan wuduknya Isya tidur, tidak pernah mengenal tidur. Sayyidina Al-Faqih Muqaddam, siapa yang tidak mengenal Sayyidina Al-Faqih Muqaddam? Tiap malam baca la ilaha illallah Muhammad Rasulullah 100.000 kali tiap malam sebelum beliau tidur. Mana selawat kita kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Satu kali saja kita selawat kepada Nabi Muhammad. Belum kita selawat 100 kali kepada Nabi Muhammad, kita sudah banyak melupakan jasa-jasa Nabi Muhammad. Kita kemudian tidak pernah mengagungkan Sayyidina Muhammad. Kalian tidak mengenal Sayyidina Muhammad. Sayyidina Abu Bakar, beliau kenal Sayyidina Muhammad. Sayyidina Umar, beliau kenal Sayyidina Muhammad. Sayyidina Utsman, beliau kenal Sayyidina Muhammad. Kemudian Sayyidina Ali karramallahu wajhah mengenal Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bahkan ketika diceritakan ketika Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam wafat, kemudian Sayyidina Abu Bakar mendengar terakhir ketika wafatnya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ketika kemudian diberikan berita kepada Sayyidina Abu Bakar bahwa Rasulullah sudah meninggal dunia, Sayyidina Abu Bakar masuk ke rumah Rasulullah, dipapah dengan sahabat-sahabat yang lain. Lemas badannya Sayyidina Abu Bakar, bergetar ketika melihat jenazah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ibnu Sirah, buka sirah, baca sirah, lihat bagaimana sahabat-sahabat Nabi. Di mana kalian dari sahabat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Di mana perjuangan kalian? Di mana kecintaan kalian kepada Nabi Muhammad? Lihat Sayyidina Abu Bakar seperti orang gila ketika Nabi Muhammad wafat. Tidak banyak bersuara Sayyidina Abu Bakar, seperti orang yang diam bengong, seperti tidak menyangka Nabi Muhammad begitu cepatnya dipanggil oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Lalu kemudian tengok kepada Sayyidina Umar bin Khattab. Sayyidina Umar bin Khattab tengok ketika Rasulullah dikabarkan olehnya meninggal dunia, Rasulullah mengambil menyuluskan pedangnya sambil dia uluskan pedangnya. Man minkum, siapa di antara kalian
yaqul anna Muhammad qad mat, bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sudah wafat, akan aku tebas kepalanya dengan pedangku ini. Kenapa Sayyidina Umar berkata ini? Apakah Sayyidina Umar tidak punya iman? Apakah Sayyidina Umar itu tidak paham, tidak mengenal agama? Dia mengenal agama, bahkan dia diberi juluk oleh Rasulullah Al-Faruq yang dapat membedakan antara yang hak dan batil. Tapi kenapa di saat Nabi Muhammad meninggal dunia beliau tidak menerima? Kenapa? Karena beliau cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu kemudian Sayyidina Utsman, lalu Sayyidina Ali, yang ketika pada waktu sebelum Nabi nak wafat saja melihat, hadir di situ. Oh, ketika Rasulullah dalam keadaan sakratul maut, ketika nyawa Rasulullah akan diambil oleh malaikat Israel, sampai-sampai Sayyidina Jibril memalingkan wajahnya karena tidak sanggup menatap wajah kekasih Allah. Dalam keadaan hal yang seperti itu, Nabi kesakitan ketika dicabut nyawanya. Kata Nabi Muhammad, wa ya sakratah, wa ya sakratah. Sampai Sayyidah Fatimah Zahra bintu Nabi Muhammad, darah daging Nabi Muhammad, menutup kedua tangannya di wajahnya sambil menangis melihat ayah anda dalam keadaan yang seperti itu, seorang Nabi yang dicinta oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus Nabi ketika dalam keadaan seperti itu, Nabi ngapain? Apa Nabi minta kepada Allah, ya Allah, ringankan sakratul maut ini? Tidak. Lalu kemudian apa Nabi mengatakan, ya Allah, jaga anak-anakku, keturunanku? Tidak. Apa Nabi mengatakan, ya Allah, jaga sahabat-sahabatku yang kucintai? Tidak. Apa yang disebut oleh Nabi Muhammad? Apa yang disebut oleh Nabi Muhammad? Ummati, ummati, ummati. Cinta Nabi Muhammad kepada kita. Tapi kenapa kita tidak mengenal cinta Nabi Muhammad? Kenapa kita dustai Nabi Muhammad? Wallahi summa wallah, kalian-kalian yang tidak pernah memimpi melihat wajah Nabi Muhammad, menyesal kalian di dunia. Sebelum kalian di akhirat, bagaimana kalian bisa melihat wajah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kalau di dunia ini kalian tidak pernah melihat wajah Nabi Muhammad, rugi. Habib Ali Arang Simtudurol, beliau mengatakan, tidak ada dalam hitungan menit pun kecuali aku berjumpa dengan Nabi Muhammad. Kalau dalam beberapa menit pun aku tidak didatangi oleh Nabi Muhammad, alangkah ruginya aku hidup di dunia ini, kata beliau. Sudah begitu kalau beribadah kepada Allah, khusyuknya, betapa luar biasanya ta'zimnya kepada Allah. Dia katakan, ya Rabb, manusia yang hina sedang berhadapan dengan engkau. Ali Al-Habsyi, orang yang hina, penuh dosa, orang durjana. Oh, betapa luar biasanya salaf kita radhiyallahu anhu. Mudah-mudahan kita dapat berkah dari mereka, berkah dari pandangan dan inayah mereka. Ya Rabb, jangan kau matikan kami dari dunia ini, dan jangan kau cabut nyawa kami sebelum kami mengenal dan menghidupkan ajaran-ajaran salaf kami. Ya Allah, ya Rabb, jauhkan kami dari bencana-bencana yang menimpa kepada kami. Hadirin, lalu kemudian ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan yang seperti itu, masih sempat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menanyakan ikhwan umatnya kepada Sayyidina Jibril. Kala ya Jibril, fama balu bi ummati ba'da mauti. Ketika Jibril menyampaikan kepada Sayyidina Muhammad, semua penduduk langit menunggu engkau, menantikan engkau. Malaikat-malaikat di atas berbaris-baris menyambut seperti orang sholat di sholat, menyambut kedatangan ruhmu yang mulia dan tahir suci. Lalu kemudian Nabi Muhammad gak gembira ketika mendapatkan kabar seperti itu. Nabi gak gembira. Lalu kemudian malaikat Jibril ingin menghibur Nabi Muhammad. Ya Rasulullah, semua bidadari diperintahkan oleh Allah untuk berdandan dan berhias untuk menyambut ruhmu yang suci. Lalu Nabi menoleh kepada Jibril.
laisa hada ya Jibril uridu, laisa hada uridu ya Jibril, bukan keagungan seperti itu atau penyambutan seperti itu yang aku harapkan. Pakai pabi ummati, bagaimana umatku kalau aku wafat? Apa janji Allah untuk umatku? Apa janji Allah untuk umatku? Lalu kemudian Jibril menengok ke atas, lalu kemudian Jibril mengatakan, ya Rasulullah, Allah akan membahagiakan umatmu, Allah akan membahagiakan umatmu. Oleh karenanya di saat-saat yang seperti itu Allah subhanahu wa ta'ala memberikan cobaan yang luar biasa kepada Nabi Muhammad, sampai Sayyidina Ali dipanggil oleh Nabi Muhammad dan dia melihat sepertinya bibir Nabi Muhammad yang mulai membiru, indah sakratul maut, seakan-akan ingin mengucap sesuatu. Faqarraba udunahu ala lisanis syarif al-habib sallallahu alaihi wasallam, mendekatkan telinganya yang kanan di bibir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Rasulullah? Istausu bin nisa, ittaqun nisa, ittaqun nisa, lindungi perempuan, lindungi wanita, mereka kaum lemah, kata Nabi Muhammad. Jaga wanita, jaga para ibu-ibu, muliakan perempuan. Sayangnya Nabi kepada ibu-ibu, sayangnya Nabi kepada wanita-wanita. Nabi ketika sakratul maut masih mengingat kepada kalian, nggak lupa kepada kalian. Coba lihat orang-orang seorang bapak yang mau meninggal dunia, jangankan kenal kepada orang lain, anak sendiri saja lupa. Ji teu kenging ngalalawarakeun salat, kadua tau ngalalawarakeun zakat, ketiga tau ngangwiwirang muslimin, teu kenging ngagosip, teu kenging isu. Lamun aya sekilas info nyaritakeun perselingkuhan, pemerkosaan, tong didenge da sarua dosana. Lamun aya nu ngaliput, kumaha istri Anda katanya selingkuh, oh iya kep pamajikan kieu, atuh eta mah ngabu kaer suami istri, ngabu kaer kawirang suami istri, geus puguh haramna eta mah. Hadirin sadana sakaratna hese. Yang keempat, waladina yang kusunal mikyal wal mizan, nu hese sakarat. Wali kutub Habib Abdul Al-Haddad, murid kesayangan Sahib Ratib Al-Atas, wali kutub Habib Umar bin Abdurrahman Al-Atas nyarios, lamun jalmi ngurangan takeran sakarat bakal hese, iman Islam moal kacanak maut, matinya dalam keadaan su'ul khotimah, ngurangan takeran jeung ngurangan timbangan. Ini adalah peraturan ulama. Lamun nimbang ieu tempatna tempat barang, ieu tempatna tempat batu kiloan 1 kilo, ieu nimbang. Lamun pakai koran ieu ge kudu pakai koran sabab tetep berat. Lamun ieu pas nimbangna tolong ditambah sedikit, cek ulama tambahan sekedik. Lamun teu ditambahan sekedik pas hegwe di dieu aya koran, dina batu tidak ada koran, beratnya koran itu dihitung poe kiamat. Sakaprul bakal jadi sagede-gede gunung. Kitabna Dawaul Qulub. Bapak Ibu sadana, ngurangan timbangan itu dosa besar. Ngurangan timbangan sakarat hese, ngurangan timbangan mautna tidak membawa iman Islam. Cuk Allah Subhanahu wa taala, wailul lil mutaffifin alladzina idza qalu 'alan nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Neraka wel teh jeung jelema nu ngurangan takeran timbangan meteran, nitip beunghar teu keudeuh dosa panggedena. Lamun nimbang cek ulama lain cek abdi, tamahan barangna sakedik. Lamun nimbang gula pas tamahan sakedik we, di hadro maut mah wajib ditambahan, bukan bagus tapi harus. Naon sababna? Sabab mungkin namun pas bisi aya nu ngabeuratan kana batu berarti timbangan kurang. Lamun ngurangan takran timbangan sakedik, lamun bease mah 1 butir bakal jadi sagede-gede orai, bakal jadi sagede-gede gunung, bakal nyiksa kana ngurangan timbanganna. Apa sebabnya? Sebab merugikan muslimin. Mana dalilna? Dalilna dina kitab Irsadul Ibad. Wasababu nuzuli hadil ayat,
annahu sallallahu alaihi wasallam lama qadimal Madinah kana biha rajulun yuqalu lahu Abu Juhainah lahu mikyalani. Sabab-sabab turun ayat ini diancam oleh Allah ngurangan timbangan dosa besar, sekarat mati bakal susah moal kacana iman Islam gara-gara ngurangan timbangan. Sebabnya adalah ketika Rasulullah datang ke Madinah, kana biha rajulun, di Madinah ada seorang laki-laki yuqalu lahu Abu Juhainah, disebutnya Abu Juhainah. Bapak Abu Juhainah lahu mikyalani, gaduh dua takaran, punya dua timbangan, dua leteran. Lamun membeli leteran anu besar, mun ngajual leteran anu kecil. Nu gede jang meuli ameh loba, nu leutik jang ngajual. Auzubillah min dalik. Turun ayat teguran dari Allah Subhanahu wa taala, ancaman dari Allah Subhanahu wa taala di mana-mana ngurangan timbangan. Nah raka bagian sanajan kurang nate sekeprul beas. Yang kedua, lilladina yang usunal mikyal wal mizan atawat meteran, disebut elwa. Tadi mata keran letter, timbangan meteran sami. Jeung jami nu ngeser-ngeser wates tanah. Wali kutub Habib Abdullah bin Husain bin Tohir, ini seorang wali kutub, raja para wali, pengarang Sulam Taufik. Makomna caket Imam Tohir bin Husain bin Tohir. Di sebelahnya ada wali kutub Habib Abdullah bin Umar bin Yahya, pengarang Sulam Munajat. Alhamdulillah abdi kantos sejarah pengarang Sulam Taufik namanya Habib Abdullah bin Husain bin Tohir, itu raja na wali. Nyarios kieu Rasulullah telah berkata, man dolama qaida shibrin, barang siapa ngadolim tanah batur dieserkeun sajengkal tawakkalullah ila sab'i aradin, bakal dikongkolongkeun ku Allah Subhanahu wa taala eta tanah ila sab'i aradin, sampai 7 lapis bumi. 7 lapis bumi lamun digeserkeun sajengkal ti luhur, maka kahanapna sampai 7 lapis bumi sarua digeser ku manehna. Mantak ngeserkeun tapal wates, ngeserkeun batas tanah batur, dosa besar, sakarat bakal hese. Nitip kajenteng digeser ku batur daripada ngageser nu batur. Hadirin sadana, kitabna Syarah Sulam Taufik di dia sebut di antara maksiat tangan adalah taghyiru manaril ardi, merubah batas tanah orang lain, dosa besar. Komo lamun wakaf dicokelan, komo lamun wakaf geus dibikeun digugat deui, auzubillah min dalik. Hadirin sadana, bahaya luar biasa. Nomor 5, yang keenam nu mantak hese sakarat adalah lilladina yatahawanuna bisolatil mafrudah wa zakatil wajibah walladina yatataba'una awratil muslimin walladina yanqusunal mikyal wal mizan walladina yahda'unal muslimin. Jamun nipu muslimin mati na moal kacarak iman Islam. Hati-hati kos kumaha nipuna. Jelema anu nipu muslimin sakaratna moal cekap 1 minggu. Saya sering menyaksikan orang yang susah sakarat. Nu susah sakarat teh sesieuna hiji anu disusuk, kedua punya batara karang, ketiga Braja Musti, yang keempat Pancasona, 5 ilmu rawe lontek, kekebalan dina ilmu hitam sakarat hese. Batara karang ibu loba aki-aki ini boga ilmu kejayaan. Lamun eta ini geus geuring ripuh, geus ripuh sok ngomong kieu, neng yang mani di manian ku anakna jag deui. Ilmu kejayaan itu, ilmu buhun kan sesat. Yang kedua batara karang sagede kieu tah patungna batu, patung aki-aki, kukuna geus melit, buukna geus dibelitkeun, dibungkus ku boe make minyak wangi. Itu kebal tembakan, kebal bacokan, tapi sakarat hese. Lamun gaduh nu kitu laporkeun ka abdi, insyaallah ku abdi dipasihan cara untuk ngampeskeunana. Bahaya karunya hese sakarat. Abdi geus menang 3. Lamun diasongan darah 1 sendok eta patung Braja Musti jeung Batara Karang diasongan beak eta darah. Ongko patung tapi diasongan darah diisep, luar biasa. Itu asli Batara Karang. Jelemana kebal tembakan, kebal bacokan, tapi
tapi sakarat hese salatna mung karena muka pucet pagaweanna emosi wae teu kaot ningali waduk di kaca. Geus power geus kacak waduk, geus ngacak waduk nu power bae aduh. Ari kitu mah najong pantau kajeun, tapi najong tihang lising mah teu kuateun dah. Di ditu di abdi aya pamajikan dicekek pamajikanna. Maji cenah itu teh cenah caroge teh laan cenah batara karang. Ai kitu bogaeun teu kaop salah saeutik nyekek we, atuh cekek deui we naon sayana. Sieuneun tah ibu bisi ibu bapak gaduh aki gaduh nini geus sepuh. Didinya wibis didinya periksa ini ada ilmu buhun, ada ilmu sihir, ilmu jangjaukan, bisi disusuk harupat, bisi neleg bangsa bangsal, bisi dipanian ku kemang 7 rupa baheula eta ilmu sesat. Hese sakarat. Abdi mah sering ningal jalmi anu sakarat sesat. Ainu namanya mah tina bab agama itu mah dina bab ilmu kejayaan, ilmu buhun, ilmu kolot baheula, ilmu ti Hindu Buddha keur zaman Belanda meureun dieusi baheula teh tah engal piceuna nu kitu bisi hese sakarat. Tadi nyarioskeun waladina yahdaunal muslimin nu nipu muslimin hese sakaratna sareng teu kacanak iman Islam. Siapa itu orang yang menipu muslimin? Cek ibu-ibu teh jang haji cuma alhamdulillah para nipu kaum muslimin keheula anu nipuna geus kumaha cek urang jeung cek Rasulullah benten tolong dicatat mun bisa direkam diputer ini dalilnya ada mankul anhunya ada rujukannya ada sumber hukumnya ada aing mah mau ngomongkeun politik mau ngomongkeun partai mau provokator lamun aya jelema nuduh sok nyebutkeun tukang menentang atau ekstrem atau provokator goblok jeung tolol ta jelema. Abdi mah ngomong nek fardu ain ye dengekeun ku sia kabeh aing nek ngomong fardu ain aya nu nuduh KLSM kompak cenah nek naon undang ajengan jating lain ajengan bisa yang ningali beungeut neraka takos kieu patut tah mantak disebut si rawing ge lain jelema bener sasaedan anak ina aya keneh edana saeutik deui teu kaop ningali parasman. Nami asli Muhyiddin Abdul Jabbar urang Purakarat nyebutna si rawing sinting jurig janting teu kaop ningali parasman beak duka ina disuguhan moal sok paureun teu ya pingkeun di paduaen ya nipu teh kieu ibu bapak nipu teh kieu lamun ibu jeung bapak nipu kaum muslimin sakarat hese moal kacanak iman Islam nu nipu teh kieu ngajual baju soek teu dibejakeun soekna ngajual rambutan haseum dibejakeun amis ngajual rambutan haseum disebut si mana lagi nah cek sia si mana lagi ning ku aing diasan haseum ge pan cek aing ge si mana lagi haseumnya kade ngajual doma gering teu dibejakeun geringna haram ngajual sampe di jero taneuh haram ngajual hui jero taneuh haram ngajual lauk cai di jero kulah haram ngajual kalapa teu dipesek haram hukumna tinggal kibatul ahyar wala takfi ru'yatul kisratil ulya teu cukup ningali cangkang nu luar harus kelihatan tempurungnya ngajual kalapa teu katingali batok hukumna nipu sabab bisi aya unsur penyesalan ongkoning urang dieu teh dipeseknya kalapanya ngajual kalapa teu dipesek haram kedah kecuali kalapa muda dawegan kalapa muda teu dipesek wios kitabna Fiqih Sunda karangan Syekh Yusuf Purwakarta Syekh Yusuf di kaum tamakum neta ngarang kitab Fiqih Sunda jeung tasawuf Sunda didinya disebutkeun anging dawegan kalapa muda eta mah teu dipesek teh haram ngajual muncang jeung ngajual jame kudu dipesek ngajual kalapa kolot kada dipesek mun teu dipesek haram hukumna ladangna haram didahar dibikeun ka budak dipake meuli roti pake meuli kerupuk di paraban haram ku bapana eta budak bakal belet bodok bedegong mantangul teu salah da ku bapana di paraban haram mana haramna jual kalapa teu dipesek
ngajual hui di jero tanah teu ciri disebut baiul gurur, ngajual sampo di jero tanah teu ciri haram. Lamun sampo dicabut, lamun aya tanehan haram ditimbang, sabab tanahna bakal katimbang kecuali dibersihan tanahna namanya di kilo. Lamun mung meresihan tanahna ditunjuk wae